pari. Anak geus tilu hayang pangantenan keneh wae sia teh. Sok calik panganten polidin. Pangantena raka-rakana sadayana ngariung. Kitu maksudna nya. Nya sok anu pangcikalna palih mana teras anu sulung pangais bungsu. Oh kan duaan. Oh, isukeun teu lobaan hanas urang teu miluan atuh. Nu ngaturna mun di saer teh udah reueus urang. Jadi kia nyapanya ya pada adat Sunda di mana-mana tadi oge disaurkeun saupamina nikahkeun putra tanapi putri anu bontot teh sok aya tradisi ngeprukeun tai kanjut, ngeprukeun eusi kanjut nya. Jadi bungsu, jadi eusi kanjut teh geus pameakan wako geus teu bijil deui. Engkena eta duit anu receh diburusutkeun ku ibu ramana parebut si cikal sareng si bontot. Urang moal miluan moal mah tenang we urang mah cicing mah ningalikeun. Oh, ke nu panglobana saha ceuk kolot baheula mah di mana-mana nu panglobana eta nu pangpinterna usaha. Ceuk urang mah lain. Pangpinterna neangan duit, pangpinterna newakan duit eta mah. Ayo, urang dikawitanya. Ku ngawaskeun bismillah, mudah-mudahan nadar ti keluarga besar Saibul Lebet dina wengi ieu panganten sing mulus banglus berkah kalian selamat ginulur karahayuan ginanjar kawilujengan sing pait getih pahang tulang dina ngambah sagara rumah tanggana sing sakinah mawadah tur warohmah sing dipabarikeun milik rezekina disehatkeun jasmani sareng rohanina. Di tangan nyebutnya sok nyebat ngawaskeun bismillah sadayana. Hiji dua tilu burusut ya cokot hei atuh aduh kasih deh tuh macam di cokot anda ya tuh. Ayo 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 suputkan buru-buru suputkan bawa lupat aduh eta pangantir kuat kakan-kakan gitu. Munisian direbut deui beureun. Aya dihitung. Kada eta geus jadi hak milik ieu pada tradisi simbol tadi oge ukur simbol. Heeh. Ari aslina mah ulah ke ulah parebut kitu nya, bisi parebut warisan, bisi parebut naon, ulah urang mah sing sauyunan ai dulur mah. Sok dihitung numpang cikalna heula sabaraha meunangna. Mun dipang lobana geuning heueuh euy. Bisaan lain bantuan begitu ya di beko bah cicing tukang shooting cicing tung miluan ngarawat eta duit cicing sok dibantuan ku sadayana wargi-wargina dibantos si cikal kenging sabaraha si bontot kenging sabaraha ya teh simbol tah. Nu janten ibu rama mah mung dugi ka dieu pangintenya kasepnya. Mun masihan teh ieu mah simbol di mana-mana eta pangseurna teh sing janten naon disebutna teh wakonya sing janten modal kagih kahirupan sareng kahuripan. Kitu maksudna mah. Di mana-mana atus gaduh banda teh sing balabah sing nyaah ka MC. Hah? Oh. Kok nya kasah atuh? Buset urang di shooting. Rp75.000 si cikal, si bontot sabaraha sok. Lamun si bontot Rp75.000 balikan deui da bongana. Oh 50 hiji. Rek kana kantong MC geun moal. Mudah gitu ya atas mun eta mah simbol tadi oge dina kenyataan nama ulah sapertos kitu ulah pagontok-gontok parbut warisan parbut duit sapertos kitu pamali teh kenging nya aluksi mah sareng dulur mah sing silih asah silih asih akur jeung dulur paripaosna pan kitu nya akur jeung batur komo jeung dulur kitu. Jadi mudah-mudahan saatosna nazar ieu dilaksanakeun
tadi oge keluarga besar saya Bolbet, keluarga besar Bapak Hajat kali Ibu Hajat. Sing sehat jasmani sehat rohani, ras milik rezekina sing ditambih nulangkung ageng. Oge panganten istri sareng panganten pamegetna oge sing dina kayaan sehat jasmani kali rohani. Dina ngambah sagara rumah tangga na sing janten pasangan anu sakinah tur warohmah mawadah ongkoh.